margi waktu senatos saya komo saya baterai. Cek. Hadirin ikhwata iman, azanillahu wa iyyakum. Bapak-bapak, daraman, ibu-ibu, para bidadari surga. Ini parete. Amin ya rabbal. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Di pagi hari yang cerah ini kita bisa berkumpul di majelis ini. Mudah-mudahan majelis kita saat ini termasuk majelis yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Belum lama kita meninggalkan Ramadan. Jadi ini Masya Allah di Langonsari langsung pengajian. Jadi seolah-olah saya mengingatkan kalau kumpulan ngaji ketika Syawal itu biasanya disebut dengan pertemuan halal bihalal. Ini mah halal bil jihad ya. Jadi pertemuan langsung ngegas lagi untuk ngaji. Sudahlah kita mudik, pas geus mudik kayak gini dengan balik deui ka imah. Mani warawiri nuti wetan ka kulon, nuti kulon ka wetan, pabaliut. Mana sin kuring oge kan Qadarullah karelesan pun bojo orang New Zealand, Selandia Baru. Itu percaya. Selandia Baru kan belah dieuna parigi atuh pangandaran. Kan kabelah dituna teh ka Selandia Baru eta teh Pak cenah eta oge. Cek anu terdampar di ditu. Jadi dugikeun nu biasa ukur 5 jam, dugi ka 7 jam, mau ngimadu 12 jam. Ya, mudah-mudahan sim guring komo nu kana malalotor, dulu barinyana putra gitu ya, diangkat sadayana. Di hari putra di tukang dus 7. Kan rarebu, Masya Allah. Dan ini kegembiraan yang sangat luar biasa. Ada 2 hal yang penting menjadi catatan bagi kita ketika mudik, ulah dilawan, ulah dilarang. Cesim guring lamun ayeuna urang raramean dina raraga nganjerkeun sunnah, maka pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Termasuk model budaya urang sok ngahadiahan ka budak acuk sunatan anu tamat saum baheula dengan ku. Eta mulia seorang ibu itu. Mere hadiah anu sifatna duniawi tapi dina raraga ngajarkeun ibadah ka urang kali. Itu luar biasa. Mana sim kuring oge sami ayeuna. Hafalan Al-Qur'an oge ka urang kali sok dilelang mah. Kabarudak teh sok ayeuna model 730 anaba apalkeun ku hidup. Kira-kira berapa ya? Sok sabaraha? 100, 150 bantu. Oh iya udah. Deal jadi kita ka najiat sabaraha keun deui. Nyawa-nyawa pas tamat juz 30 sabaraha juta gitu. Jadi lain kolot hutang ka budak lain budak hutang ka kolot, jadi kolot itu hutang ka budak gitu. Makanya anak juga merasa prestisius. Merasa prestisius teh dia merasa bangga karena prestasinya. Di samping saldona kandel, ibadahna oge tebal gitu. Iya makan ibadah jarang, duit gitu. Asa kabina-bina teh. Nah justru urang ngarah loba duit, ngarah merasa kita itu bukan istagna ya. Kalau dalam bahasa Al-Quran itu orang yang merasa cukup, orang yang merasa kaya dan gaweanana pamer itu namanya istagna. Itu jelek itu. Kalau orang sudah merasa pintar, merasa kaya, maka dia tidak membutuhkan orang lain. Sehingga kehidupannya tertutup untuk orang lain.
Karsam sim kuring ayeuna lamun urang sasarengan guyub kieu bari antar tatanggi kacaket-caket lain paluhur-luhur gerbangna. Aya istilah dina perumahan itu istilah klaster. Istilah klaster itu mungka non mungkanya mungka sabak ku batur. Iya kan? Mungka sabak ku dulur. Kok mau diharapna make satpam? Pas satpam teh cekap bu, sekuring nyarios kieu lain di dia unggul, di nu make satpam sekuring dakwah kieu. Erek kumaha daratang batur atuh cek ustad geus werek ngeusinga pengajian meuni hese. Ditanya KTP segala macam, bahkan sok kadang sekuring lamun anu ribet-ribet teh erek balik deui nyen teu karunya kitu ka jamaah bisi bubar. Saking gua aku ditanya itu ditanya iya wajar memang ayeuna memang Masya Allah berbagai kejahatan timbul dan lain sebagainya, tapi tentu saja juga bukan bukan menghalangi orang lain untuk bertamu ya. Yang tawisna ciri-ciri bumi numbung katamuan nu kumaha, ciri-ciri bumi dari segi tipenya. Anu kahiji pagerna jangkung ya, pagerna jangkung meuni hese kan aya nu pagerna penek teh ceun nuju naon kan kitu ya Bu, katingal ai si euceuk keur naon mokono plong plong plang plong kitu kenging teh kitu ka bumi batur teu kenging. Itu sama dengan yang disebut tajasus tuh, upaya memata-mata itu sapertos nu kitu hayang apal urusan batur teu kenging. Bahkan saur Nabi mah lamun aya anu namu itu kan aya adabna. Anu kahiji lamun ayeuna urang ngucapkeun salam, salamna batasanana 3 kali. Assalamualaikum. Ya abdi Binyai misalkan kacirong teh eta teh ponakanna Binyai eta teh bisi teh apa nepangeun assalamualaikum ceuk kamarana nya ieu teh araya assalamualaikum Gusti ngagung tadi mah da asa aya muter tetepikeun ka dapur tah neangan kana jendela ka manana kaca kenging teh kitu haram hukum. Gak boleh, walaupun jami anu wawu marginal eta teh privasi, hal yang sangat pribadi. Teras payunan bumi itu haram namanya. Makanya disebut Masjidil Haram, masjid yang terhormat karena tidak dimasuki oleh orang kafir. Dan sama, halaman rumah juga tidak boleh dimasuki sembarangan. Makanya upamanya anu ngalangkung kadinya sok punten gitu. Kaharom batur karena kehormatan orang lain. Kalau salam 3 kali tidak dijawab maka pulanglah udah. Rekum teu araya atau walaupun kita melihat tadi masa aya nu ngaringkang. Nah lamun salam memaksa wae teu balik pada geus 3 kali berarti kudu dicurigai si ibu eta berarti debt collector. Gorek nagih hutang eta mah kudu aya jelemana wae kan gitu ya. Nah kemudian yang kedua tidak boleh tajasus langa longok ka imah tidak boleh. Saur Nabi kalau ada orang yang begitu rojoklah matanya sampai keluar. Makanya hati-hati upami namu kasim guring ya insyaallah ka cileunyinya. Yang siulna di cileunyi tah upami teu aya tos eueuh. Ulah sok langak longok margi dibalikeun naon dibalikeun pakel sim kuring aya beusi nu rada panjang gitu. Bisa dirojok tak itu tidak boleh. Artinya apa? Betapa seorang muslim itu harus selamat 3 hal dalam dirinya. Yang pertama selamat kehormatannya. Kade ulah seueur diomongkeun. Rata-rata lamun kacokot duit, kacokot barang jalmi mah gampil ngahampurana teh. Tapi lamun geus ka singgung kahormatan,
maka sabara tahun lebaran oge anget teu dihampura. Geus 3 tahun siga Bang Toyib anger mau ngapura geus Idul Fitri dendam aja terus. Nah makanya ini Masya Allah di bulan Syawal ini ya sungguh mudah-mudahan tetelat gitu ya. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan amal ibadah urang sadayana ditampik ku Allah Subhanahu wa taala. Mung kade teh ulah hilap dina Syawal urang panginten masih aya kasunatan gitu. Anu mudah-mudahan teu ditinggalkeun. Bahkan sapalima katinggal ti ibu-ibu ayeuna aya nu bade lebaran ya. Lebaran kedua ya katinggal itu nu parias sabaraha urang. Mikarnya celong ikut celong-celong dari surgaeun mah ya mari naon sahur Rasulullah kan man shoma ramadhana barang siapa yang saum Ramadan summa atba'u sittan min syawalin kemudian diikuti 6 hari di bulan Syawal karena kasyamid dahri maka dia sama dengan saum satu tahun namanya. Masya Allah. Di pasian ku Allah tuh 2 keistimewaan umur sakedeung tapi pahala berjibun dan berlimpah. Di antaranya dalam 2 amaliyah ibadah. Yang pertama ketika Lailatul Qadar. Ya kan? Lailatul Qadar di pasian sabaraha tahun, Bu? Khairun min alfi syahrin. Lebih baik daripada 1000 bulan. Usianya 83 tahun, tapi selama 83 tahun itu penuh dengan kebaikan. Jadi sing sajalmi anu kena ku Lailatul Qadar, maka dia akan punya kebaikan sama dengan orang yang 83 tahun hidup atau lamanya hidup di dunia ini. Nah dulu mah orang Bani Israil ada yang 100 tahun, ada yang 500 tahun, ada yang sampai 1000 tahun dulu. Hidupnya itu semua tahun-tahun itu untuk apa? Untuk mencari ridho Allah Subhanahu wa taala. Tapi untuk umat Nabi Muhammad, orang lain itu Masya Allah ada sujudnya yang beratus-ratus tahun kata Rasulullah. Ada yang berjuang berperang di jihad di jalan Allah. Ari kanggo umat urang pabeungpeuk naon atuh umat Nabi Muhammad keistimewaanana. Padahal kan yuswana para ronok saurun teh dibanding kaum Bani Israel kapungkur. Amaru ummati ma baina sittina ila sab'in kata Nabi. Jatah usia umatku itu rata-rata 60 sampai 70 tahun. Jarang yang usianya melewati itu. Jadi ya seorang orang ayah usianya 80 tahun. Masya Allah, barakallahu fiik. Luar biasa. Ini berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Yuswa 80 langkung bari sehat walafiat. Masih kene tiasa ngaos, masih kene jelas soca kan. Si kuring mana me 20 kati 24 28 gitu. Jadi pokoknya mah yang ora we. Dia pakai kacamata kan lo coba. Bahkan ada di orang aki-aki gitu nya. Aki-aki itu sepuh. Ngaran lagi aki-aki. Dia sepuh pisan tapi maca Qur'an mang perang kene. Naon eta Bu? Akibat naon? Ya guddu min absarihim. Mereka itu menjaga pandangannya kecuali pandangannya kepada Al-Qur'an. Lamun mata dijaga dina fitrah maka bakal saya mata. Betul. Iya, so kadang dia anu maca daya, tapi kadang macana kaleulewihan meureunna teu kenging. Ayeuna sok sanajan urang jang maca, sok sanajan urang jang ilmu teu kenging kaleulewihan tetep kedah saimbang. Jadi aya kasehatanna kanggo fisikna, aya ilmuna kanggo jiwana. Kumaha gitu, Bapak Ibu sekalian, aya oge anu usiana yuswana pondok pisan, tapi sangat berpengaruh luar biasa. Si kuring oge namanya terang ternyata
Jenderal Sudirman itu jenderal di saat muda ya, sangat muda. Ya, usia 35 tahun itu udah jadi jenderal besar dan meninggal dalam usia yang sangat muda. Tapi komentar kemana-mana. Ini jenderal yang kiai itu memang jenderal Sudirman. Karena ke sisi Simkuring oke ke TNI kemana kudu TNI mah kudu deket jeung agama sehingga jenderal Sudirman kemana mau bener-bener mewaruh agama. Ketika di Kapaleri ku Simkuring disebatkeun bahwa kadang sebenarnya sok atau asal luwih gagah lamun ningali tentara maca Quran sancan perang-perang sancan perang dina tank tu luhur tank tu ngaji heula, masyaallah luar biasa, seolah-olah ingin perang bersama Allah Subhanahu wa taala, dilibatkan Allah dalam perangnya. Nya aya jalmi-jalmi anu pondok usiana tapi ageng kiprahna di dunia. Rasulullah SAW dibanding yuswa para nabi sareng rasul sanesna, beliau juga pendek ya, sampai 63 tahun. Makanya ya batasnya ya di 60 tahun. Jadi mending mana Bu? Mending panjang yuswa tapi ripuh atau mending pondok yuswa? Seberada pala lau. Atau mending pondok yuswa tapi ripuh oke. Tapi berkah gitu. Mending di mana Bu? Jadi teh yang panjang umur. Panjang umur tapi berkah. Nah, panjang jeung pondok nah yuswa seseorang itu kan umur itu disebut umur. Ya kan? Usia, umur. Umur itu dekat dengan umroh. Dekat dengan imaroh. Jadi kalau maka kaditu nanti aya bahasa takmir. Naon anu disebut umur teh kudu barokah, kudu kamangpaatkeun. Kamangpaatkeun kan umroh. Umroh teh kudu arangkat umroh gitu. Ari umroh akad ka mana? Bu jawab atuh ngarah tere tausiahna mi cari cing wae. Umroh ka mana, Pak? Anya ka Mekah. Umroh teh hoyong ka mana ka Mekah we ukur geus nepi Mekah balik deui gitu. Ka mana umroh teh? Ka Baitullah. Barakallahu fiik. Ka masjidna Allah. Karena healingnya orang yang beriman adalah pergi ke masjid. Makanya sahur Nabi, la tusyaddur rihal illa bisalasati masajid. Jangan pernah piknik jauh kecuali ketiga masjid. Anu kahiji Masjidil Haram. Di mana? Di Mekah Al-Mukarramah. Anu kadua Masjid Nabawi. Di mana? Di Madinah Al-Munawwarah. Anu katilu Masjid Al-Jabbar. Di Gede Bage eta mah umroh yang menyesatkan. Lain rek umroh rek selfiah eta mah. Ya tapi alhamdulillah aya kacintaan kana masjid ngan lain kana saukur kana bangunan baku. Ya, tapi kana sejarah, kana kamakmuran, ngarah ngamakmurkeun diri urang sabab jelema lamun geus kaiket ka masjid pasti kaiket ku salat leres teh Pak. Erek naon ka masjid coba? Bade salat. Dan salat itu yang akan menjadikan kita hidup di dunia ini sejahtera. Tadi kalau orang yang kaya tapi suka pamer namanya istagna. Kade ulah sok pamer hati-hati. Power aya deuma. Langsung disumpingan ku KPK. Iya kan? Kade Bu. Ada senabi mah pamer ge da ya. Ya entah ya kaitan sareng KPK gitu. Iya kan? Memang daya kaitan sareng KPK tapi mata goreng hate batur ka urang. Kaitan disebut penyakit ain teh gitu Bu, Pak. Sabab urang sadayana aya di medsos lamun ningali batur teh geuningan sok nyinyir disebutna.
Jadi anu nyinyir mah hanyir we. Ucapanana teh bau. Ya, keur mah amal saeutik loba ngomong. Nu amal loba ge ku omongan mah bakal murudul teh ieu tadi nu bakal bade bahasan simkuring. 4 penyakit hate nu bakal murudulkeun amal urang. Naon 4 penyakit hate diantarana nu kahiji yang ditempatkan hiji membeung ayeuna masih keneh sasi Syawal kaemutan urang nyaeta fudulul kalam, loba teuing ngomong, ulah sok loba cacarita, matak loba pidosaeun. Justru yang kita cari itu jangan pidosaeun tapi piduiteun. Ya, makanya ini sok aya di kaos barudak ya, jauhi pi omongeun, deketan piduiteun. Eta teh kalimat sederhana tapi ngepret memang. Maksudna mah ulah sok parasea wae lah. Ya, lamun teu ngahasilkeun duit. Makanya cek simkuring, ieu sabaraha ieu warisan kok parasea ukur 20 juta tuh kagok lah gitu. Ulah parasea. Nah, cenah ustadznya parasea mah 40 miliar kaluhur lah cek gitu. Sok parasea. Nya hanas-hanas duit saeutik atuh dosana gede gitu. Kan nu karasa maksud saya rata-rata memang justru uang yang berkah itu pada yang sedikit biasanya. Uang yang berkah itu pada yang sedikit. Kenapa? Lamun urang gaduh kaleuwih biasana mah sok aya angan-angan leuwih. Leres teu Bu? Leres teu Pak? Lamun urang gaji 15 juta nya engke mah lamun gaji 30 juta mah rek nyumbang ka masjid jeung madrasah. Wah, kaya. Tai awas Pak. Ieu teh jebakan Batman ieu teh. Kalau orang tahu karakter hawa nafsu tidak akan ngomong seperti itu. Geus dibere 30 juta, 15 juta dipake jang tagihan jang nganyuk nu sejen. Ditambah deui lamun 60 juta gitu terus. Sehingga amal itu nunggu angan-angan, salah. Justru amal itu harus fastabiqul khairat. Paburu-buru karena kehadean. Lamun ningali orang yang berbuat hade teh, ya Allah, mudah-mudahan amalna ditampi ku Allah. Ieu meuni resepnya jamaah itu mah tuh tingali berbagi tajilna teh dugi ka jalan. Meuni resep teh ningali ibu-ibu, aya bapak-bapak gitu nya berbagi tajil teh. Ayeuna ge diemutan sampai ka lain bulan Ramadan unggul bulan Syawal. Bulan Syawal ge meuni dibaragi gitu kan. Ngemutan deui kanggo nyawalan. Meuni resepnya kitu jalma yang beriman mah. Pasti reueus, pasti bangga ngelihat orang lain berbuat baik. Beda jeung anu nyinyir tadi. Hanyir pisan itu lagi. Omongan sakieu wae ieu diposting atuh. Ni sok ieu ya ibu-ibu jeung diseragam sagala. Sok ieu pisan. Mun dipoto bareng tuh komoto tamu ieu cenah. Kitu nyinyir orangnya. Meni infak sakieu, bakso sakieu meni dipamer-pamer. Urang oge teu infak, teu pamer. Hatunya kade. Jadi itulah sisi pandang sebetulnya. Sisi pandangan urang anu tangtos benten-benten kumaha niat urang. Nah, dina umroh kan aya sa'i, ternyata dahsyat ini teh Pak. Maksudna mah urang dina usaha ngarah barokah ulah poho ngalibatkeun Allah gitu Pak. Makana Bukit Sofa sampai Bukit Marwah. Ari Sofa teh naon? Pak. Sofa teh naon? Bu. Masya Allah. Jemaah Lampung Sari ini tawadhunya luar biasa. Tidak mungkin Syria saya pura-pura tawadhu. Tara mawaduhin tawadhu. Karena tunggul wae.
Maksudnya sofa itu kebeningan hati, kejernihan jiwa dan pikiran. Sofa, sopi. Makanya kunaon ibu-ibu resep kana sopi sabab bersih hatena hayang balaya. Sofi, sofa, sufi. Nah itu teh bersih hati, Pak. Masana lamun urang tipang initan teh sing ikhlas. Sabab jalma ikhlas masuk nyeri hati. Jalma ikhlas masuk loba baper gitu. Kan wae da urang apal balasanana moal ayeuna engke sampeureun jaga di akhirat. Nanti kita mah jangan berpikir sekarang. Keun teu meunang naon oge. Insyaallah buruhna disimpenan ku Allah janten investasi. Kadang orang banyak, aduh Ustaz cenah ayeuna mah nuju bangkrut kapungkur mah abdi tiasa nyumbang madrasah teh nyumbang masjid saya ayeuna mah duh teu araraya teraskeun Pak Haji. Eta teh disumputkeun ku Allah. Buah-buah ku Allah teh dipangmeserkeun semen kamu di ditu. Dibangunkan istananya di surga nanti yang megah. Karena Pak Haji beres capek di ditu ayeuna naon dibangkrutkeun deget ka masjid kemudian maut kalayan husnul khotimah. Ya. Jadi wios para rono ya. Wiosnya yang penting mah barokah. Nah, umur yang barokah adalah umur yang senantiasa menjaga radiusnya kemana? Ke masjid untuk senantiasa sholat ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa anak kita dari kecil, itu kan Nabi diajarkannya 7 tahun diajar doa, 10 tahun diajar disiplin. Itu penting. Sabab singguring itu ngomong sama anak-anak muda yang punya usaha, sok sanajan maneh gaji gede, teu salat mah moal barokah. Kenapa? Luntur semua kebaikan. Percaya nggak? Dengan sholat kita jadi ingat banyak kebaikan diajarkan Allah di masjid. Jadi emut ku kalayan sholat jadi ngapalkeun Al-Quran, ku ayana sholat jadi emut karena sholat sunat sadayana. Ku ayana sholat jadi emut ka fakir miskin anak yatim kan saura Al-Quran kan wailul lil musallin, celakalah orang-orang yang sholat. Jadi anu cilaka teh saha? Anu sok sholat dutara sholat. Anu sok sholat. Alhamdulillah Ustaz, untung abi matara sholat.